Bapak Ibu hari kemarin itu bertemu dengan orang, mungkin dengan orang yang berbeda, dan hari ini kita bertemu dengan orang yang berbeda pula, dan ada kemungkinan dalam satu hari kita akan bertemu beberapa kali dengan orang-orang yang berbeda. Kita hari ini ketemu Bu ya, nanti pulang dari sini mungkin bertemu dengan orang yang berbeda. Inilah yang disebut dengan irodatullah. Irodatullah. Saya juga tidak ada planning sebelumnya akan bertemu hari ini dengan jamaah di Istiqomah karena jadwal salat pada bulan September. Qadarullah. Ternyata ada takdir dan iradah Allah yang mempertemukan harus bertemu pada hari ini. Inilah yang dibuat ataupun ini yang tidak ada di dalam skenario manusia. Tidak ada. Nah, konsep iradatullah ini akan tergambar dari manusia ketika menghadapi sesuatu, apakah dia ada harapan tidak? Ada harapan tidak, Pak? Seperti orang tidur kan? Ini kan orang kalau tidur misteri, apakah dia itu akan bangun kembali atau tidak? Tapi minimal memeh sare harapan hayang hudang kudu aya sakitu we. Ya. Sebelum kita bangun atau tidur, harapan untuk bangun sudah ada. Walaupun kita tidak tahu misteri, kenapa? Karena kita bangun tidur besok akan bangun atau tidak, itu rahasia Allah. Tapi minimal ketika kita tidur, kemudian akan tidur, lalu kita mengatakan begini, ya Allah, abdi teh enjing teh bade ngaos, mudah-mudahan we sehat. Kan eta teh teu apal Bu. Buktosna kamari niat ayeuna kan aya ka dieu nya. Karena apa? Karena situasi dan kondisi manusia kalau tidak diukur dengan harapan-harapan ini kemudian 80% akan tidak dibuka oleh Allah. Peluang untuk apapun. Ya, saya ngomong di mana-mana. Kalau orang sakit lalu berobat dengan harga yang mahal, tapi orang ini tidak ada harapan untuk sehat, maka si obat itu tidak berpengaruh. Obat itu tidak berpengaruh. Kenapa? Karena 80% kekuatan obat ada di harapan pada Allah. Ya. Malahan aya nu diubar Pak. Lanong nama Bu murah di pati warung 1.000 tapi jag-jag. Nah ari nu ratusan ribu teu jag-jag. Karena apa? Karena orang ini mungkin harapan untuk sehatnya tidak ada. Harapan untuk sehatnya tidak ada. Nah, maka Bapak-bapak, Ibu-ibu, hari ini kita juga berharap pada Allah ya. Mudah-mudahan hari ini kita sehat walafiat. Hari ini kita bisa umur panjang sampai nanti ditentukan oleh Allah. Dari ngadoa umur panjang mah meunang. Nya. Menang teu naon. Ulah cenah ngadoa umur panjang kos nu apal we, ngadoa we heula kumaha engke we. Nya, keur mah ngadoa henteu ponok di nya. Kan lebar mun kitu mah. Jadi harapan-harapan ini harus selalu ada. Para ulama dulu di pesantren kalau orang mau belajar, kemudian ustadz ini biasanya ngomong begini, "Jang pokona mah tong mikiran pelajaran ayeuna naon, nu penting mah kieu we. Mun diajar lain hayang pinter, tapi diajar mah ngurangan kabodohan." Awas Pak, belajar bukan ingin pintar, tapi mengurangi kebodohan. Kalau orang belajar ingin pintar, sudah pintar itu berhenti. Tapi kalau orang belajar mengurangi kebodohan, selalu ada kekurangan dalam hidup, maka bakal terus diajar. Ya. Kenapa? Karena waktu mengurangi kebodohan ini adalah teknik ataupun cara yang dilakukan oleh Allah kepada Nabi Adam. Bapak coba dah teu bosan ngaji banyak. Ibu teu bosannya ngaos. Malahan aya ibu-ibu ngapoe ngaji eueuh kabosan. Sakapeung masalakina gitar papangih habeuna jeung ustad papangihna teh nya. Da isuk-isuk geus ngaji, beurang ngaji, sore ngaji, peuting ngaji. Nepikeun ka salakina teh ari mama ka mana wae nya ngaji atusna. Ari jeung papangih teh sakedeun. Ari jeung ustadna habeuna 4 kali ustad papangihnya. Tapi ibu bosan tidak? Bapak bosan tidak? Karena bapak ibu belajar bukan niat untuk pintar, tapi belajar untuk mengurangi kebodohan. Sakapeung ustad nu nerangkeun ilmu teh eta keneh Pak.
dalilna eta, ieuna eta, cik urang teh eta nu kamari ustad nerangkeun hadis nu eta. Ustad kamari ayat nu eta, keun bae da moal nanang. Kenapa? Mungkin dari ustad yang pertama dengan dalil yang sama itu akan berbeda kekurangan kebodohannya. Mungkin dari ustadz yang berbeda dengan dalil yang sama, ibu bapak akan mengurangi tingkat kebodohan dalam terminologi yang lain. Jadi ulah bosen. Ya, da urang mah keur ngurangan kabodohan, lain keur nambahan pinter kade. Bapak catat, ibu catat ya, kalau kita belajar untuk menambah ataupun untuk membuat pintar salah. Tapi belajar untuk mengurangi kebodohan dari kehidupan kita. Coba ibu saya tanya, bosan teh ka salaki? Lan? Tuh, henteu Pak, bosan teh ka bojo? Da eta kenehnya. Bojo nu kamari eta, ayeuna eta, isuk eta kenehnya. Tapi ibu kenapa tidak bosan? Bapak kenapa tidak bosan? Saya nanya ini bukan untuk menguji kecintaan bapak dan ibu, bukan. Tapi ketika pertanyaan itu dilontarkan, Ustad abdi mah teu bosan. Kacaroge nya ge eta-eta keneh. Ustad abdi mah teu bosan kapun bojo nya ge eta-eta keneh. Nah, seperti bapak ibu salat duhur 4 rakaat unggal poe eta we digeder. Kamari lo dohor 4, ayeuna lohor 4, isuk lohor 4 keneh. Tapi kenapa kita terus melakukan? Karena kita bukan bosan dan tidak bosan, tetapi kita butuh dengan sholat itu. Jadi poin yang kedua, sesuatu supaya tidak bosan, mayahtaju ilaih, kita harus butuh. Kita harus butuh. Ilmu mangarah teu bosan butuh sakitu we. Nya. Da abdi mah butuh Ustaz, matak teu bosan. Tah eta kuncina. Tapi begitu sudah tidak butuh, itu akan bosan dengan sendirinya. Mata bapak ibu bakal melihat orang-orang walaupun dekat lokasinya ke tempat majelis taklim itu belum tentu dia datang. Kenapa? Karena dia tidak butuh. Tapi walaupun dia jauh Pak, diudang ka dieu ge. Walaupun aya nu ti Pameungpeuk, aya nu ti Banyarannya, aya nu ti mana wae, diudang ka dieu naon sababna? Butuh. Maka poin yang kedua, satu-satu ya catat. Orang belajar bukan ingin pintar, tapi orang belajar ingin mengurangi kebodohan. Yang kedua, belajar tidak akan bosan karena kita butuh. Kalau sudah tidak butuh maka kita akan bosan. Jadi kudu butuh heula ngarah teu bosen. Nu papanggih jeung usan ucug ge aya nu geus mineng tapi da teu bosen. Naon? Da butuh. Nya. Da isi kuring ge sakapeung ningali pajamaah eta-eta wae. Malah ngelir karena otak kudu materi anyar wae da aya wae si ibu eta geura. Nya, tadina terek materi teh nu kamari we di ditu aya eta geus nagog eta. Mata cing teh kudu nu anyar deui teh. Jadi tungtungna mah kasim kuring teh namahan beban eta teh. Engke deui lamun beda tempat atuh cing tong mari luwai nya. Ada kausan karasa. Asing teh di masjid ieu marek anu kamari we dan da moal aya jamaahna geus nagog geus. Ustaz abdi aya deui asing jadi we kudu anyar deui cing teh ieu. Tapi apa ada tuntutan bagi saya apa? Baca yang baru, begitu aja. Jadi baca yang baru. Kenapa? Karena ada tuntutan yang baru begitu kan. Kemudian yang ketiga, sok Bu, ieu mah ieu we prolog heula nya. Narasumanget da insyaallah besok tanggal 23 PPKM diumumkan kembali ya. Iya, ulang ngadaguan pengumuman deui we isuk ge teu naon lah. Santai we naon biasa rariweuh. Asina ieu PPKM kumaha daguan deui isuk besok kita akan menunggu ke pengumuman yang baru ya. Bagaimana selanjutnya? Ya, kita tunggu pengumumannya. Oh, saya ayeuna mah. Matak tong didagoan da isuk diumumkeun. Ya, daripada liun diperpanjang mah cong urang tong dipikiran. Dagoan di pengumuman isuk. Nah, jadi itu. Kemudian yang ketiga, Bu. Ya, yang ketiga. Ketika kita ingin mengurangi kebodohan dan kita membutuhkan ilmu sehingga terus belajar, yang ketiga,
Belajar berfungsi untuk mempermudah urusan. As-suhulah bil mas'alah. Urusan kita kalau belajar itu dipermudah oleh Allah. Ya. Dajjal mah Pak, Bu, lamun teu aya elmuna moal bisa mereskeun masalah nu eta. Tapi begitu ada ilmunya, itu bisa membereskan masalah yang itu. Makanya Ibnul Qayyim beliau menyampaikan ketika orang sudah berhenti belajar, maka akan diberikan masalah sesuai kapasitas ilmu yang dia pelajari. Wayahna we budak SD jeung budak jeung S1 bakal beda masalahnya. Sabab naon? Da sakitu kemampuan diajarna. Jangan dianggap enteng. Orang yang dua-duanya pinter, orang yang dua-duanya belajar terus, itu akan berbeda ujian hidupnya dengan orang yang dia suami istri tidak pernah belajar. Kalau suami istri bodoh, maksudnya baralet, da moal berat teuing atuh tantangan hirupna ge, da baralet duanana. Nya, akan ubelet mah ku Allah ge moal dibere berat masalahna anu ararenteng we gitu kan ya. Tapi kalau dia terus belajar, itu persoalan hidup ujian akan lebih berat. Tinggal Bu, S1 skripsi, S2 tesis, S3 disertasi. Kan udah beda. Ya. Nah, kenapa? Karena tingkatan keilmuan berbeda. Otomatis masalah hidup akan semakin hebat dan ini akan dipermudah oleh Allah ketika kita belajar. Ya. Teu diajar heula jual disertasi we teu buku-buku. Ya, karena tidak mungkin dia merasakan itu kalau tidak belajar dulu. Kan saya belajar aja Bu. Kusim kuning diperhatoskeun. Lamun rumah tangga anu teu diajar, sakitu we masalahna. Tara rumit. Cek urang teh meni babari. Da babari da urang mah diajar. Masalahna bakal beda jeung itu. Itu mah Pak diberes sakitu ge buat teuing capek payunanana. Kenapa? Karena Allah itu sesuai dengan kapasitas proses pembelajaran. Ya. Proses pembelajaran. Bakal seperti itu diberikan. Eta nu dongeng eta teh salakina S3, bojona S3, rek sare pasea parebut doa, da palalinter. Cek salakina tidak. Doa nu soheh rek sare mah bismika Allahumma ahya wa amut. Ari cek pamajikanna teh lain nu soheh mah Allahumma aslamtu nafsi ilaika. Duanana eta parebut doa rek sare. Da duanana palalinter atuh dialajar. Dugikeun ka 1:30 can bisa sare parebut doa. Anu bodoh jam 7 geus sare da teu apa doana. Dia ureup sare ngeuna. Alhamdulillah. Dia ureup talibra jam 7:30 geus salat isya teh nya. Sim biasa ngeunah itu jam 7:30 geus talibra. Geus teu apa doana tuh. Nu ieu mah ku sabab apa ditaliti doana, parebut doana nu soeh jeung nu dhaif. Debikeun ka pasya sampai 1:30. Jadi dipikir-pikir mah hirup ngarah enteng kudu. Ya. Gitu. Nah, jadi nu belat teh sebenarnya asara renteng hirup. Nah, ini eta anekdotna gitu kan. Tapi ibu harus bertambah belajar supaya apa? Ketika Allah uji dengan ujian yang berat, kita udah siap karena kita ada ilmunya. Ya, kita ada ilmunya. Mata tinggal we. Lamun aya keluarga diujina berat eta teh amal solehna loba. Lamun aya keluarga diujina raringan, amal solehna saeutik. Biasa di mana ustad ngukurna? Kan Nabi, seuk Nabi, orang yang dia imannya semakin hebat, maka ujian hidupnya semakin hebat. Orang yang imannya itu rendah, maka ujian hidupnya akan rendah. Ya, jadi ngukur jelema mah ku iman. Entah ngukur jelema ku naon ku katingali secara real enggak perlu. Iman ukur itu. Duh sini hawatosnya ustad di sakitu bertubi-tubi sina ujianana namanya ge kamari kitu ayeuna tos kieu deui kade. Ustad ini mun lolos itu berarti dia mulia. Ya. Ya saya ketemu dengan orang. Cikene ngantunkeun bojona, kantunkeun deui ku putrana, kantunkeun deui ku mantuna, samingon 3 ngantunkeun. Itu saya. Cenanya ditenteuingeun Allah.
Sanes Allah teh leuwih nyaah ka eta jalmi nepikeun ka diuji wae kitu. Urang mah can tangtu siapnya. Belum tentu siap. Saya pernah ketemu Pak dengan orang yang dia punya anak 3 lumpuh semuanya. Sudah lumpuh diceraikan suaminya. Kenapa? Suaminya tidak kuat karena melihat anaknya semuanya lumpuh, ngagaloler di dinya. Ngomong, Ustad, Allah tentengin ke abdi. Keur mah abdi teh ngurus budak 3 lalumpuh. Der caroge cenah eta non ninggalkeun nyereikeun. Saur simkuring Allah leuwih nyaah ka ibu. Sabab lamun diurus ku simkuring ieu budak moal kaurus sakitu we. Nya. Da moal kaurus ku urang. Ku ibu mah apa tina jero patuangan keneh. Kenapa? Karena Allah sudah tahu bahwa ibu mampu. Oh nya nya. Da abdi dugikeun kaina tara ngarasulas na Ustaz. Tah eta. Lamun dibikeun ka jalmi nu sakolana luhur ge cantan tuh bisa ngurus. Itu Pak, ukuran manusia diukurnya seperti itu. Ya. Supaya apa? Supaya mudah. Seperti kita sekarang. Saya sudah bosan menerangkan corona. Jujur Pak, ieu teh geus goream ngarangkeun corona teh naon sababna? Teureun-eureunna tuh. Ya. Sampai Ustaz biasa teh nerangkeun bagaimana belajar di masa pandemi. Geus bosan. Corona geus dibahas ku sasaha geus pejet di teh. Ya. Kuyu ayeuna mah. Dia unggal jalmi nerangkeun Covid sok banyak corona apa teu pejet-pejet acana tuh ya biasa aja. Jadi apa? Karena udah capek gitu kan. Udah capek. Yang penting Bapak-bapak, Ibu-ibu, kita berharap bahwa sebuah proses kejadian ini akan diberikan oleh Allah sesuai kadarnya. Insya Allah lah, mudah-mudahan cing syariat ya. Tidak. Dah ieu getos, pabelit make maskerna gitu. Nya gitu. Tinggal ibu-ibu aya nu dina gado, aya nu dina beuheung. Aya nu nolol irung, geura eta kan teu pararuguh gitu. Artinya tos teu kapikir kumaha ieu teh nya make padahal standar WHO nya harus 2 lapis sekarang. Pan ieu pan aya nu dina beuheung, dina gado. Kamari meninggal Pak aya nu dina tuur. Dina tuur di dieu geura ditanya saya. Eta emak bapana dia masker dina tuur. Pan di dinya ge Ustaz memakai masker di mana we kumaha abdi kitu geura. Nya heureuna gitu, tapi kena yang ngarah antibody naik. Ngarah antibody naik gitu ya. Betul ya Bu? Ini kita belajar dikit ya. Ini kalau di sini ada ahli kesehatan mangga sharing. Ini saya baca di sebuah buku namanya Holistic Medicine Integrative. Ya. Jadi yang membuat antibodi lemah itu cemas. Orang kalau cemas itu albuminnya turun. Albumin itu nutrisi di darah. Proteinnya turun. Kalau dia terus proteinnya turun, maka dia butuh plasma darah. Kalau ternyata tidak bisa diantisipasi, orang ini bisa meninggal. Begitu. Makanya Nabi mengajarkan, orang sakit tidak boleh ditinggalkan. Dan orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan kalimatnya. Kan begitu. Lamun aya nu teu damang ceuk Nabi tong dikantunkeun. Nu teu damang mah kudu didagoan. Seperti orang yang mau mati kata Nabi, lakinu tidak boleh ditinggalkan. Karena orang yang sakaratul maut ada 2 kemungkinan. Apakah kalimat akhirnya itu baik atau jelek? Dan orang yang sedang sakit kata Nabi tungguin. Kenapa? Pabasyarahu bin nafas. Karena orang sakit kalau dia ditinggalkan tidak ada yang menjenguk, maka daya tahan tubuhnya akan turun. Begitu. Begitu dia sakit, kantunkeun ku sararea, drop. Nya, kalau dia tidak punya mental yang bagus. Kan kieu Pak Ustad jemput abdi. Nu kitu Pak. Atos ibu. Calik we di dinya da tos teu tiasa dijemput. Abdi hoyong uwi. Nah, begitu kan? Begitu. Kenapa? Itu dipengaruhi oleh sistem itu. Ya. Dan ternyata albumin itu turun, punya
Dan protein di darah itu turun karena pengaruh dari dia kesepian. Jadi sok aya keung gitunya. Tah jadi teman aya ibu-ibu magrib keung enggak sarengan eta teh. Bising teh langsung drop. Nanti kalau ternyata protein di darah semakin turun, maka dia akan saturasi oksigennya turun. Jadi we enggak. Tuh, gitu kan. Ini secara mekanisme hukum holistik, nggak tahu kalau dalam medis saya nggak tahu. Jadi we engap ka dieu, saturasi oksigen turun. Jadi begitu. Nanti dia perlu siapa? Tidak boleh sepi. Pikiran dia harus isi, hati dia harus isi. Disarangan dikit. Ma ieu aya AA, ma ieu aya teteh, teteh jol bengras. Ya, bengras. Dan itu sudah diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Satu, orang sakit tidak boleh ditinggalkan. Dua, orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan tangannya. Makanya Abu Thalib mau meninggal dunia didaguan ku Nabi. Naon sababna? Peluang untuk bertobat masih ada, begitu aja. Dan peluang orang untuk berpindah keyakinan juga ada. Ketika sakaratul maut. Tak ibu lamun aya nu nuju sakaratul maut tagogan. Lamun teu kenging pesen panalkinankeun gitu. Kalau tidak gimana? Ini yang akan saya bahas. Akhir hidup manusia menentukan. Akhir hidup manusia menentukan. Kenapa? Karena ternyata dalam sebuah hadis, inna rajula la ya'malu bi amali ahlil jannah. Sesungguhnya ada seseorang yang dia rutinitas melakukan amal-amal kebaikan, amal-amal surga, ternyata hatta ma yakunu bainahu wa bainahu diraun payasbikuhu alaihil kitab payamalu amala ahlin nar payadkhulun nar. Ternyata orang ini dalam hadis Bukhari nomor 3317 dan hadis Muslim nomor 6671 kata Rasulullah, ada orang yang dia beramal-amal soleh, ternyata catatan akhirnya adalah amal neraka, maka di akhir hidupnya dia beramal neraka, payadkhulun naro, akhirna cek urang pi surgaeun, cek Allah pin jadi ka neraka. Ini ada pikabitaeun atuh Pak, pisurgaeun amalna teh. Nah ternyata kata Allah moal nu etan akhirna pinarakaeun. Kenapa? Innamal amalu bil khawatim. Karena amal manusia itu sesungguhnya dilihat endingnya seperti apa. Endingnya seperti apa? Ya. Makanya kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ta'jabu, jangan kau merasa apa ya? Wah, hebat si ibu itu mah, hebat si bapak eta mah, si ganap di surga. La ta'jabu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Hatta tanduru bil khawatim, sampai engkau melihat akhir hidup orang ini apa. Sabab naon? Di dia soleh kaahirnakeun pinarakaeun. Aya eta teh Pak. Ya. Ieu nu sim kuring hariwang mah. Maka Nabi hebat mengatakan, kalau ada yang sakaratul maut dagoan sakitu. Bila perlu bawa ke rumah talkinan sakitu di imah. Riung ku wargi-wargi, riung ku bojo, riung ku ieu, sok ku budak, senanaon la ilaha illallah. Bisi naon? Bisi di ditu mah teu apa, akhirna kumaha kitu. Tartos punya. Kene daina tos mulai ieu lah. Ini yang harus dipahami. Saya baru baca hadis itu dalam Kitabun Nabawi halaman 175. Rasul mengatakan orang sakit harus ditemani dan orang yang sakaratul maut tidak boleh dilepaskan tangannya. Oh, ini hebat sekali. Puntennya punya Rasulullah nuju ngantunkeun di mana? Dina pangkonan Siti Aisyah. Bagja atuh. Ya. Kenapa? Karena ada 3 doa Siti Aisyah yang diijabah oleh Allah disampaikan setelah Rasul tidak ada. Pertama, ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku ingin Rasul meninggal berada di kamarku. Dan Rasul meninggal di kamar Siti Aisyah. Tepatnya Raudhah kalau sekarang. Itu kamar Siti Aisyah. Kan Rasul isinya 9.
Tapi Aisyah cerdas, dia meminta Nabi meninggal di kamarnya. Ya, cing cerdas ngadoanya kau Siti Aisyah. Yang kedua, Siti Aisyah berdoa apa? Aku ingin Rasul itu meninggal di pangkuanku, dan Rasul meninggal persis di paha Siti Aisyah. Ya, namun bubusna di kamar Siti Aisyah berarti cekat Siti Aisyah. Dan aku meminta kepadamu ya Rabb, air liur Nabi bercampur dengan air liurku. Itu doa Siti Aisyah, 3 diijabah oleh Allah. Begitu Rasul meninggal dunia, keluar air liurnya dari sini, dan itu disedot oleh Siti Aisyah. Luar biasa. Kenapa? Karena Aisyah tahu orang tingkat Nabi pun mau meninggal dunia, kudu ada siapa yang berada di pinggirnya. Harus orang soleh. Urang teu yakin Pak, punya saha nu bakal aya gigireun urang. Tapi mudah-mudahan yang sudah keluarga kita yang sudah meninggal, mudah-mudahan mereka husnul khatimah. Begitu aja. Ini husnudonnya saya, kena mudah-mudahan husnul khatimah. Ieu urang ieu nu encan ieu. Tapi arereknya ieu. Namanya mau naon da resiko mun hirup siap maot, ari hirup daek ari maot mungger Pak. Ieu teh kumaha jalmi teh sok teu pararuguh. Ibu siap hidup, siap maot. Ke heula ustad. Nya eta mah sapertos ari ditah kurban hese ari narima daging kurban siap. Siap kurban. Tuh, aya siap narima daging kurban? Siap. Kurban kumaha? Mangawe nu sanes heula geus tinggal. Dan enggak bisa begitu. Akhirnya doa Siti Aisyah diijabah. Kenapa? Ini yang hebat sekali menurut saya. Kenapa Bu saya hebat? Saya juga tidak tahu Pak, siapa yang akan mendampingi ketika Allah akan menjemput kita. Kita sudah tidak tahu. Berarti Ustaz harus apa yang kita lakukan? Ada 5 poin agar Bapak Ibu selalu berada dalam bimbingan orang-orang dan bimbingan Allah. Jadi nanti kita happy ending. Ya. Jadi kita happy ending. Ya, kan iya misteri banyak. Kurang teh apa? Kayak di mana kerekumaha kan teh apa? Tapi Bapak Ibu ingin kan yang disampaikan oleh Allah bagaimana? Wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'bud rabbaka hatta yatiyal yakin. Jangan berhenti beribadah sampai nanti ajal bertemu dengan. Kita juga ingin begitu. Ya, sampai melepaskan ini. Makanya hebat ya. Albumin itu mempengaruhi nutrisi darah kita. Makanya saya ada tanya kemarin lagi ngaji, Ustadz albumin di naon? Albumin mah dina laut. Ikan itu kan bagus. Lele bagus itu. Meningkatkan album. Begitu. Mun aya amal soleh teh niresep lain ngewa ta eta. Sampai Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, inna lanakrahul maut. Kalau begitu siapa yang tidak takut mati katanya. Semua orang takut mati termasuk Siti Aisyah juga mengadu kepada Rasulullah. Apakah itu yang dimaksud? Kata Rasul, bukan itu. Semua orang wajar takut mati karena manusiawi. Tetapi yang dimaksud oleh hadis itu adalah apa? Tetapi orang itu berada di dalam ridho Allah. Jadi lamun aya amal dina dipikarido ku Allah teh niresep teh. Nya. Upami ngadangu pengajian teh jorojo hoyong wae. Pak, lamun aya nu miwarang kahadean teh jo ayang wae ta eta teh. Man ahabba liqa'a. Ahabballahu liqa'a. Ya. Jadi kita harus betul ada semangat untuk menyenangi amal-amal itu. Ya. Ningal kenceleng teh bunga teh. Ieu mah aya kenceleng teh deg-degan. Rahasia kenceleng ngaliwat. Ya. Urang teh kedah geus kenceleng teh ngaliwat di hareupeun urang. Dikersakeun si kenceleng teh ngahuleng hareupeun urang. Da kenceleng apaleun ieu mah mere tapi era ngaliwat. Akhirnya seperti itu. Kita harus senang, Bang. Saya baca di tafsir Imam Al-Qurtubi, orang yang senang bertemu dengan arwah itu adalah orang yang dia tidak pernah benci terhadap kebaikan. Jadi lamun aya jami anu ngajalankeun syariat Allah teh resep teu ngewa.
Ya, ngewa pesan gitu. Saya suka lihat itu, bukan suka lihat, sok saliwat, sok katingali. Eta lamun lalajo sinetron anu poligami, da rajet we. Da asa nu eueuh nu benerna. Matak begitu dilalajoan ku ibu-ibu teh beuki kuat we. Tuh tinggal wae. Dina sinetron ge eueuh nu balanger. Heuh atuh dah anu di sinetron geunana atuh budak, lain anu contoh nu aralus. Atuh sok atuh kumaha nabinya. Jadi orang itu sedikit demi sedikit membenci padahal tidak terjadi kepada diri kita. Lamun kajadian ka batur urang lah tong milu ngewa, bisi engke berat papangih jeung Allah. Biarkan aja orang lain yang melakukan, kenapa kita jadi teu ngeunahan teh? Nya. Nah harulang kieu teh. Ieu mah simgring nyontohan eta hiji we. Da loba ieu teh, Pak. Banyak contohnya. Aslinya hampir semua syariat yang dijalankan oleh orang, padahal ini ada syariatna, nah bet milu ngewa. Naon we gitu. Itu siga nu milu ngewa. Saya bukan mencontoh itu, banyak sekali itu. Jamir resep sodako. Cik urang sumur. Sodako wae kosmu. Noi kosmunya teu. Padakeun bae atuh itu nu ngajalankeun, urang tong milu ngewa. Awas catat ku sadayana. Kalau ada orang yang menjalankan syariat Allah, kita tidak perlu membenci kepada itu. Karena Anda ada kemungkinan tidak mau bertemu dengan Allah. Tidak senang bertemu dengan Allah. Toh mereka yang menjalani, da ka urang ge loba nu ngomongkeun ieu ngariung di dieu. Cing atunya keur PPKM mah. Tong wakaruang riung. Nya, cari cing we di imah ngarasa rehat, cicing di imah geri. Nah, ari nu kadarieu ngadon jarak ya. Bade teh jag-jag kumaha teh urang di dieu bunga, tenang jeung jami cili doakeun beres di dieu sarapan. Nya, bade naon deui terus jalan-jalan meuli bararungan sapoe teh. Ya, saya kira itu aja. Jadi sekali lagi Pak, man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa. Ibu bapak, siapapun yang sedang menjalankan syariat, tidak perlu kita membenci syariat itu. Biarkan karena orang itu yang sedang menjalankan. Ya. Da jalmi mah pi omongan. Lamun urang hirup wajahna pi omongan. Lamun jalmi geus pi omongan beres hirupna. Kata Rasul, dia mengatakan orang sukses itu adalah orang yang banyak diomongkan. Itu aja. Jadi lamun pi omongan sukses. Pak, siapa orang yang tidak ngomongin Nabi? Semua orang ngomongin Rasul, artinya sukses. Nabi mah da diomongkeun we ku sasaha. Ieu mah urang eueuh nu ngomongkeun can sukses eta teh. Sok mata neangan pi omongkeun. Ngalah sukses. Aslina Bu, betul. Kenapa? Orang kalau maaf ya, saya bukan loba nu ngomongkeun usah lucu kan bae. Berarti naon? Berarti pi omongkeun. Sukses eta teh. Nya, loba ngobrolkeun ustad ieu diobrolkeun. Kan wios. Orang sukses itu apabila banyak diomongin, begitu aja. Eta marek diomongkeun goreng, rek diomongkeun alus, sarua sukses kene. Kenapa penjahat diomongin oleh semua orang? Sukses ngejahatna tah. Nya, sukses ngejahatna. Kenapa? Karena begitu. Jadi urang mun eueuh nu ngomongkeun pisan can sukses. Kudu pi omongeun hirupna. Ngarah naon? Ngarah sehat. Ngan saur Allah padorobna ala adanihim. Lamun seueur anu nyarioskeun urang cocok cepil, saring ku urang, bisi jadi masalah. Keun we nu nyarioskeun madangke ge capek sorangan. Keun bios. Nah, udah capek itu ngomongkeun urang wae nya. Malahan apabila ada yang menjelekkan kita, berpindahlah dosa Anda kepada orang itu. Matak sok neangan anu ngomongkeun goreng urang malah barareak dosa. Ya, jangan segan bertemu dengan orang-orang soleh dan baik. Coba. Ya, kata Rasulullah, ar-rajulu ala dini khalil mal yandur ahadukum man yukhallilu. Orang itu tergantung dengan siapa dia banyak bertemu. Maka lihatlah pertemuan-pertemuan dia dengan siapa. Kalau dia bertemu dengan orang-orang jahat, endingnya bisa begitu. Ya.
Jadi papangi jeung nu soleh teh kudu dirutinkeun. Ieu mah aya ustad do ngagebeg. Alah, sia ustad jeung mawa proposal. Disigana teh berat. Kabayang teh ustad derek mental gitu. Nya, padahal buat ting ustad derek ngadoakeun. Saya masih ingat guru saya ya. Dia ngomong begini. Lamun aya ustad minta sumbangan, kudu atoh eta teh keur manjangkeun jariah. Kartos. Sakali deui. Kalau ada ustad mawa minta sodaqoh, tong berat tarima we, minimal didoakeun. Sabab ustad teh keur manjangkeun jariah. Ustad teh cenah mentaan wae sodaqoh. Berarti siga nu berat. Lamun moal mere minimal ngadoakeun. Mangga ustad didoakeun ku abdi cing lancar we, mung kalersan ibu teh ayeuna mah nuju bapak teh nuju kieu. Tah, diuji ka iman. Padahal jalma anu takwa mah pisarroi wad-dharoi. Keur aya jeung keur teu aya ge moal berat hatena. Diudag we, malahan Umar mengatakan orang hebat itu adalah dia yang mencari siapa yang akan menerima sedekahku. Eta jalma nu hebat. Jadi milarian Pak. Ieu abdi gaduh sedekah, ieu abdi sedekah. Ieu mah kudu disusul wae. Nepikeun ka ustadnya jadi era nyusul wae. Ya, seperti itu. Ini hebat ya kata-kata ulama ustad. Jadi lamun ustad minta sedekah, eta teh keur nyambungkeun jariah. Begitu ya. Subhanallah. Nah, harus bertemu dengan orang-orang soleh. Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin beliau menulis catatannya begini. Kalau Anda barang siapa yang banyak duduk dengan pemimpin, maka oleh Allah akan tambahkan keras hati dan kesombongan. Ya. Jadi lamun deket jeung pamimpin, lamun teu boga iman jeung amal soleh, lila-lila jelema teh sok hatena teh teuas jeung sombong. Tinggal abdi mah da jeung eta kenal. Ya. Kenal tuh sareng eta pemimpin ieu, kenal abdi mah caket. Di ngarasa bangga. Lila-lila engke jalmi takabur. Kenapa? Nanti ada penjelasannya. Sok tinggal. Nu deket jeung pamimpin mah beda, hatena beda. Ya. Luka 2, barang siapa yang duduk dengan orang kaya, maka dia akan berpikir rakus. Ya. Da deket jeung nu beunghar wae. Jadi we kapikirna siga nu eueuhna. Kenapa? Karena orang kaya yang soleh akan banyak memberikan kebaikan pada orang lain. Matak Pak lamun beunghar Bu cing soleh sakitu lebarnya keur miskin teu soleh. Syarat dunia akhirat. Yang ketiga, barang siapa yang duduk dengan anak-anak, maka Allah akan tambah hidupnya seperti main-main. Sakali-kali kudu hirup jeung budak, tapi tong mineng teuing bubudakeun, bisi loba heureuy. Ya. Karena anak itu kan senangnya main. Kalau kita banyak duduk dengan anak-anak ya banyak main begitu kan. Kemudian yang keempat, barang siapa yang duduk dengan orang fakir, maka dia akan ditambah oleh Allah ridho hidupnya. Lamun jeung nu miskin sok nambahan ridho. Nya. Lamun urang jeung nu miskin sok ridho. Makanya ibu bapak kalau sedekah pada fakir miskin sok aya hate teh ya Allah alhamdulillah nya. Aya nu leuwih ripuh tibatan abdi tah eta. Ya, barang siapa yang banyak duduk dengan wanita, maka dia akan ditambah kebodohan dan syahwatnya. Begitu. Lihat aja. Orang-orang laki-laki yang banyak bertemu dengan wanita-wanita yang bukan istrinya, kalau ditambahan syahwat. Ini ya, Bu. Kalau ditambahan syahwatnya. Dan Allah akan tutup kepintarannya. Sabab lamun geus jeung istri mah teu sakola jeung teu sakola sarua wae Pak. Kalau sudah bertemu dengan istri yang bukan istrinya. Dan apabila dia bertemu banyak duduk dengan
para ulama ahli ilmu, maka oleh Allah akan tambah orang itu ilmu dan waroknya. Dan barang siapa yang banyak duduk dengan orang soleh, maka dia akan ditambah oleh Allah rasa cinta dan ketaatan kepada Allah. Tah eta, jadi urang loba diuk jeung saha ke bakal mengaruhan kana hirup. Ya, banyak duduk dengan siapa? Itu aja begitu. Tos banyak. Sakit itu? Lan? Nomor 5, oh nya hiji deui. Yang kelima, kalau ada dosa cepatlah bertobat. Tong diengke-engke, bisi urang kabujeng mayunan ka Allah. Dosa ayeuna tobat ayeuna. Langsung tong diengke-engke. Bapak punten Bu, kalau punya dosa jangan merasa bersalah. Saya agak beda. Kalau punya dosa jangan merasa bersalah. Karena kalau orang merasa bersalah dan terus terakumulatif itu bisa gangguan jiwa. Oke, jadi sieun dosa. Kalau Anda punya dosa cepat bertobat, begitu aja. Ngarah teu ngerasa salah. Kumaha engke we ditarima jeung henteu mah ku Allah. Ngan urang enggak tobat sakitu we. Gangguan-gangguan jiwa dari dosa karena dia merasa bersalah begitu. Cenah Pak Ustad abdi asa loba dosa, cenah hirup teh kieu wae. Abdi teh tiasa bobo cenah asa loba dosa. Salah itu. Udah kalau ibu bapak merasa berdosa, cepat tobat. Nanti merasa bersalah jadi salah. Nah, kalau sudah bertobat, diterima dan tidak itu urusan Allah. Kenapa? Karena Allah akan mengampuni setiap orang yang bertobat. Tah eta we 5 tisim kuringnya. Indah, mudah-mudahan akhir hidup kita indah. Jaga dengan 5 poin itu. Ya Pak ya? Mudah-mudahan insyaallah lah sim kuring dan nuju sami nuju diajar. Insyaallah nanti kita lagi berusaha yang terbaik.